Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Qala musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwaji wa dzurriyyati wal anbiya'i wal mursalin wa awliya'i waswari wassalihin wa jami'al malaikatil muqarrabin wa khususan la rusyabil qadri ajilani khususan la rusyadi Nabi Bakri wa Umar wa Usman wa Ali radhiyallahu anhum khususan la ruhimusan wa kitab Safinatun Najasah Nawawi Al-Bantani Al-Jawi wa usulim wa puruhim wa silsilatihim wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ighfir lana amin. Bismillahirrahmanirrahim. Urang lajengkeun kana kitab Safinatun Najah matan kitab Safinah anu katinggalan hancana ya di playlist kitab Safinah. Faslun ari ieu tah hiji pasal takdiruhu huwa faslun man intaqodo. Man ari saning jalmana intaqodo eta anu batal ieu si man atawa man ari saning bae jalmana intaqodo eta anu batal naon wuduuhu wuduna ieu si man saja manu batal wudu haruma mangka haram alaihi ka ieu si jalma naon arbaatu asya'a opat pirang-pirang perkara. As-sholatu tegesna kahiji haram salat wa tawafu jeung kaduana haram tawaf wa masul mushafi jeung katiluna haram nyekel Quran wa hamluhu jeung kaopatna haram mawana Al-Quran. Opatnya hiji haram salat, haram tawaf, haram nyekel Quran, haram mawa Quran. Tah, ieu haram dina nalika jelema batal wudu haram opat ieu. Lamun maca Quran berarti meunang. Soalna teu diharamkeun wa qiraatul Qur'ani haram maca Quran teu maca Qur'an mah. Anu haramna menyekel Quran jeung haram mawa Quran. Wa yarumu sareng haram alal junubi ka jalma anu boga junub. Naon sitatu asya genep pirang-pirang perkara. As-sholatu tegasna kahiji haram salat sarua. Wa tawafu jeung kadona haram tawaf, wa masul mushafi jeung kadona haram nyaba Quran, wa hamluhu jeung kaopatna haram mawa Quran, wa lubsu jeung kalimana haram cicing fil masjidi di jero masjid. Wa qiraatul Qur'ani jeung haram maca Quran. Tah. Lamun anu boga junub mah maca Quran oge haram. Jadi tambahanna teh dua, anu boga junub mah boga hadas gede, tegasna can adus. Anu keur head meureunna keur boga junub teh. Anu boga nipas anu head. Anu can adus geus jima. Tah eta teh boga junub. Haram genep perkara tadi opat salat tawaf nyaba Quran mawa Quran haram cicing di masjid jeung haram maca Quran. Dijelaskeun haram maca Quran oge. Jadi kudu adus heula mun hayang maca Quran. Macanya anu haram teh maca. Lamun nalar mah ieu misalkeun urang katal surat Al-Fatihah dibaca ku urang. Teu naon eta mah niat eta niat zikir bahasana. Da ieu mah lain maca. Tadi maca mah jiga kikiro tuh maca ya kan. Wa yarumu sareng haram bil haydi ku sabab head naon asyaratu asya 10 pirang-pirang perkara. Tah ieu head ku sabab head 10 perkara haram naon wae. As-sholatu hiji haram salat. Wa tawafu jeung kadua haram tawaf. Wa masul mushafi jeung katuna haram nyaba Quran. Wa hamluhu jeung kaopatna haram mawana kana itu Quran. Wa lubsu jeung haram cicing fil masjid di jero masjid. Wa qiraatul Qur'ani jeung haram maca Quran. Wa shaumu jeung haram puasa. Nah, haram puasa bulan Ramadan, puasa sunat, puasa wajib haram. Wa talaku jeung dalapana haram tolak. Wa maruru jeung salapana haram ngaliwat fil masjid di jero masjid in khopa lamun masieun ya si awewe talwih tahu kana murad maretna getihna itu si awewe karena murad maret getihna getih head. Jadi haram ngaliwat ka masjid teh bising getihna murag di masjid gitu. Jangan bari teh mah cenah soptek. Atak hari waktu meunang suka masjid. Haram ngaliwat ka masjid.
Wal istimna'u jeung haram ngalap suka, haram dijima tegasna. Bima kalawan barang baina surati anu tetep ieu antara buja warukbati jeung tur. Jadi haram dijima lamun keur boga head. Ya 10 perkara teu meunang lamun awewe keur head. Paslun ari eta hiji pasal takdiruhu huwa ari ieu paslun eta hiji pasal. Asbabut tayamumi. Ari pirang-pirang perkara anu nyabab anu mata ngawajibkeun taat, ari pirang-pirang sababna tayamum kitu tuh. Salah satu eta aya 3. Urang meunang tayamum di mana malah cumpon pasatan 3 sababna tayamum teh aya 3. Nu kahiji ku sabab faqdul mai eueuh cai. Wal marodu jeung kaduana ku sabab gering. Gering lamun kacayan teh mantak bahaya tah meunang tayamum. Walitiaju jeung katiluna ku sabab butuh ilahi kana ieu cai liat si hayawanin karena halabhabna hayawan mutaromin anu dimulyakeun ku syara ieu hayawan gitu. Guerul mutaromi lain anu diharamkeun atau guerul mutaromi ari hayawan anu teu diharamkeun ku syara teh sitatun eta aya 6. Tariku sholati kahijina jalma anu ninggalkeun kana salat, wazanil muhsoni jeung kaduana anu zina muhson, wa murtadu jeung katiluna nu murtad, wa kapiru jeung kaopatna kafir al harobiyu anu bangsa harobi ieu kafir musuh kafir harobi teh. Wa kalbul jeung kalimana anjing al uquru anu galak ieu anjing, wal hinziru jeung kagenepna bagong gitu ya. Ghairul muhtarami lain anu di hayawan anu dimulyakeun ku syara. Jadi lihat si hayawanin muhtarumin. Paslun ari teh pasal surutu tayamumi ari pirang-pirang syaratna tayamum asyaratun eta aya 10. Ayakuna kahiji kudu aya tayamumna biturobin eta tetep ku taneuh. Jadi syaratna tayamum teh ya 10 anu kahiji kudu bukti ieu tayamum teh kudu make taneuh, teu meunang make batu. Wa yakuna jeung kaduana kudu aya naon aturobu taneuhna teh tohiron eta anu suci, ulah taneuh anu najis. Jadi taneuhna teh kudu ngagali heula minimal 30 cm di permukaan atas atau setengah meter atau 50 cm di permukaan atas teh digali heula tah taneuh anu geus ngagali teh nu cokot kurang tadi handap. Eta taneuh suci. Lamun taneuh anu pangluhurna mah bisin teu suci mang soalna kan anu pangluhurna mah naon wae liwat ka dinya kokotor-kokotor. Kitu. Walayakuna jeung katiluna ulah aya itu taneuh teh mustamalan eta anu mustakmal. Wala yukhalitu jeung wala yukhalito beunang ieu teh an amil nawasib. Jeung ulah nyampuran kana ieu taneuh teh naon dakikun tipung. Wa nakhuhu jeung liana ieu tipung. Aci selain tipung naon we. Wa yaksida jeung kalimana kudu neja ieu si jalma kudu ngamaksud kana ieu tayamum. Ieu si jalma kana tayamum. Wa yamsah jeung kagenepna kudu ngusap. Itu si jalma wajahu kana wajahna ieu si jalma wa yadaihi jeung kana dua leungeunna ieu si jalma bidorbata ini kalawan 2 tepakan. 2 usapan. Wa yazila jeung kagenepna kudu miceun itu si jalma najasata kana najis awalan dina mimitina same tayamum teh kudu dibersihkeun heula najis-najisna. Wa yajtahida jeung kudu hati-hati pil kiblati dina nyanghareup ka kiblat qoblahu dina samemena tayamum. Wa yakunna jeung kudu aya non tayamumna teh bada dukul waktu dina sabada asuk waktu salat gitu. Jadi misalkan salat lohor teh minimal jam 12 geus adzan teh urang tayamum. Jadi ulah sameme adzan urang tayamum gitu. Jadi gitu. Wa ya tayamum jeung kudu tayamum itu si jalma likuli pardin pikeun saban-saban fardu. Kumaha maksudna? Jadi misalkan orang tayamum salat lohor, tah asar teh orang teh sanajan can batal tetep kudu tayamum deui. Jadi satayamum sasolat, sasolat fardu.
Salat lohor tayamum, salat asar tayamum deui, salat maghrib tayamum deui, sanajan can batal. Jadi kudu tayamum deui. Kitu ngaranna wa tayammum likuli fardin. Faslun fardul tayamumi wallahu a'lam bissawab.